Para mitra pamiarsa, wilujeng tepandangu serang acara matuh dongeng enteng panggeberahma. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Ieu dongeng karangan Uwa Tatang ayeuna nincak bagian kaopat. Dongeng parantos dugi kanalika Pardi wawartos ka akina tina perkara bapana cenah teu satujueun manehna ngarangkep ka Nyi Rukmini. Samali akina mah ngarojong para wargi sadaya kitunya mah urang teraskeun ieu dongeng, mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahma. Atuh para mitra, mudah-mudahan para mitra aya dina ginanyar kawilujengan. Alhamdulillah Mang Jaya para wargi aya dina aya hibar pangduati para wargi. Atuh para wargi sadaya tiasa mancen tugas deui nelaskeun hanca dongeng nu katuna. Mudah-mudahan urang salamina aya dina kawilujengan mangga urang kawitan atanapi urang lajengkeun hanca nu katuna kamari. Aki Jatma nyarita, tah kitu amana ti Aki Majalu. Pokoknya ti Aki mah sajaba ti eta naon rupa kalakuan nu jadi bapa mondong diturutan. Kajaba lamun kalakuan nu hade eta mah perlu diturutan, perlu dipake contoh ku si Jalu. Ari kitu mah kalakuan nu teu eucereungna mondong diturutan. Aki Jatma mepelingan kajang Pardi. Jep tiluanana jarempe nini karsih. Harita keur nutuan seureuh meunang nyamaraan. Ditutuan ku dina pangrojeh. Nurijian tina kuningan, Jang Pardi melenguk kawas buek menang mabuk. Duka melenguk ngarasa bingung pilakuan, duka keur aya nu dipikiran ku dirina tina perkara. Hayang kauntun tipung katamang beas ka Nyi Rukmini. Aeh, mumun ki abdi teh neme ehut ayeuna manawi henteu lepat ku kupingan. Kapungkur aki kantos ngariwayatkeun amengan ka Gunung Cikuray Garut. Namengan biasa tapi aya maksa danu sane sajabi ti amengan teh ki. Jang Pardi kakara nyarita, ingetin kena wangkongan akina baheula pernah sumaba ke Gunung Cikuray. Kumaha Jalu, pangdeng eta aki ke Gunung Cikuray? Aki Jatma ngarere, mohon kening kapungkur waktos abdi di dia aki kantos ngadongengkeun amengan ke Gunung Cikuray. Amengan baik ka ditu teh ki? Duh, baheula keur jaman aki ngembang buruan resep mangung. Kungsi tilu kali ka Gunung Cikuray sama lajeng sobat aki tiluhan. Ngaja menganteki? Lain ngaja. Lain ngaja ulin. Tapi aya permaksudan hayang boga pakasaban jeng perjagaan diri. Sababaheula mang-mang buruan teh deukeut pisan kana pibahlaeun Jalu. Kurang-kurangna teu boga perjagaan diri mah geus henteu. Entengna jadi panghina leungeun, beratna pada ngakesah kitu. Nyarita aki jeung nu jadi sobat mangih ka nyeri ti urang pakidulan ngan moal disebutkeun we urang mana-mana nama. Dina hiji poe aki teh lalajo kenang penca di nu kariaan kok patepung jeung sobat aki saha ngaran teh kilah poho deui lamun aki jat mangahuleng heula. Oh inget ayeuna mah ngaranna teh Ki Darma. Nyarita aki satengah digugusur di takaul. Aduh kapaksa kita kaul dina tepak dua nepi kaberesna. Nah atuh ari turun tina papanggungan ngadon anu ngarengka suku. Pukul aki teh dibebet kalawan aki di ciduhan ku urang pakidulan teh. Harita ku aki rek dilawan ngan ku si Darma di halangan. Kitu sotenan manehna karunyangan ka aki bising cilaka ari katama-tama nu ngarengkas aki teh loba waturna kitu. Digana ku aki dilawan ge moal kaigaan aya puluhna urang. Gancangna carita aki teh balik ka imah bari hate ngarasa nyeri we jeung ngagereumet. Isukna aki bebeja ka jenat nu jadi bapa. Heueuh si Jalu mah meureun uyut pernahna teh. Aki bebeja nyebutkeun aya nu ngahina ku urang pakidulan. Dasar bapa aki jelema barangasan atuh. Nyaku bapa aki dijorag ka pakidulan pada ngahalangan ge neug treug we ini. Untung we nu ngahina ka aki teh eueuh. Lamun aya mah teuing kumaha. Tah tidinya aki teh jarah ka karamat nyaeta ka mana? Ka Gunung Cikuray pikeun perjagaan diri bisik jaga ninggeto aki aya nu ngahina deui tak kitu. Teu kungsi saminggu terus si aki teh anu jadi sobat tiluan. Ari nit ka Gunung Cikuray meunang dua poe dua peuting. Nyarita aki mani di sumur siuk cai susu cai nyusu.
Tingku herang na, tingku tiis na. Tembus kena tulang tonggong, dan bucai nyusu anu keluar tina jero gunung atu. Hari sobat akinu saurang deh, hari tak terek menang pimilikan. Kana urusan kahirupan, hanya akal dikuat kugogo dana cenama. Ditinggalian manena ayah orai, lain orai ketang tapi lentah segede guguling. Jeng ningali bangkong opat segede-gede telabung, ngareog narebuhan dog-dog. Atu lapor weh, tekapi milik jimatna oge. Kitu baheula aki ka Gunung Cikuray teh, alatana mah jalu. Aki Jatma panjang lebar, harita ngawir ngariwayatkeun jaman baheula, kungsi jarah ka Gunung Cikuray. Nah, si jalu rek kudung ka Gunung Cikuray kitu. Karsih nanya, bari nyurulung nyiduhkeun luah kana congang. Sanes dini mung hoyong terang weh riwayat aki ka pungkur amengan ka Gunung Cikuray ni. Tema Jang Pardi ngareret kanininya. Hari panyanan ini mah rek jalah ka Gunung Cikuray. Heuh, barina oge montong si jalu mah montong los-los ka Gunung Cikuray sagala rek nanahaon. Sabab ka Gunung Cikuray teh lalakon deukeut-deukeut jalu. Sajabati kitu kacida sangetna. Ceuk beja mah loba dedemat dedemitna jeung lamun kawenehan sok aya macan tutul. Nini mah nyoso teh nanceuk jenatna nu jadi inung we, heuh. Didinya teh heuh di Gunung Cikuray aya hiji guha. Cenah mah di jerona aya jimat, ngan teuing jimat nanahaon. Di jagana ge cenah ku bangsa sato berhala jeung bangsa seungseureudan samodel kalajengking babaha kawur. Satiap aya nu jarah kadinya saurang ge can aya nu hasil meunang jimat. Batan hasil malah baralikna sok terus garering. Samana itu jenatna Ki Emen, tatangga nini balik ti Gunung Cikuray teh jadi geugeukeun batur pada maloyokan. Si panakol badug aya geu nu moyokan si tarompet Bagdad sagala. Nini ge ari inget teh seuri we meni aku lalampahan si Emen. Aku mau nini ngomong dipoyokan panakol badung sareng tarompet Bagdad sagala nini. Jang Pardi talete. Heeh, cenah mah pasalna mah. Ngadon mejer hadapeun tangkaloa deukeut guha na ari tas mejer ari panandan teh. Eta da ngadak-ngadak jadi gede manjarkeun teh cenah. Ceuk tatangana nu deukeut mah sagede saugalek cenah kitu. Heeh, ideuh. Nini karsihna hiji. Naonana jendela geung teh nini? Heeh, eta nana cengcelenganna talah. Kolu nanyaritakeun nini mah teh kolu lah. Si Lu. Ngarti mareun. Nini karsih tuluy ngah ka ieu malah mah Jang Pardi ge seuri. Yang seuri ge nyaon si nini lenyeh teh jalu. Ah, geki aya nu model dong nini. Jang Pardi mesem. Sedang nini karsih mah parawargi ngah ka ieu wae. Atuang jinis. Kumatu salajengna kana tetangga nini aya nu hasil kadinya jarah teh nini pokna eta ge hasil ngan hasil taeunana ngagadean segede panakol badug. Heuh deuh. Nini karsih kuat saeuleun nyekelan beuteung. Nini kurupi-rupi wae pikaseurieun pisan. Lain heureuy lain dongeng ye majalu sanyana. Nu matak montong yang ulin ka Gunung Cikuray sabab sanget kene. Komo palabaguhan amah ceuk nini ge loba satu berhala loba seungseureudan. La ilaha illallah geuning geus magrib teh jalu. Mun asa ka jongjonan teuing cenah ngobrol, ya aki geura kacai da leuntung geus magrib. Amuing amuing ari sia ka karang abejaan atuh nini. Panjana mah kami teh beurang keneh, nam jalu urang katampian jeung aki. Bising kaburu poek mah teu mande, poek teuing. Aki Jatma ngorejat nangtung tuluy arindit deui. Jeung Pardi katampian nu pernah ngalebakeun imah henteu sabara jauh. Teu sabaraha lila Aki Jatma jeung Jang Pardi balik di tampian. Tuluy Aki Jatma ngalaksanakeun ibadah salat magrib di pangkengna. Ari Jang Pardi harita teh lain milu salat, malah ngadaweung di tepas ongkohan Jang Pardi mah. Acan pisan ngalakonan kana ibadah nu lima waktu. Da eta eueuh pisan panggeuing tinu jadi indung bapa kana bab agama ari katama-tama. Jang Pardi henteu rajin teu daek diajar kana salat. Buktina we harita Aki jeung ninina sarolat di pangkeng, tapi Jang Pardi anggur ngajejentul di tepas, ngadon ngumar lamunan. Hatena ngedat, inget we kanyiruk mini, didinya Jang Pardi keur nimang-nimang atawa keur milih-milih pamadegan, gerendeng nyarita jeroun dadana. Kumatunya perkara harapan aing karuk mini teh, nah jadikeun bae, nah bedokeun gitu. Ari dijadikeun soksieun amang ngamuk, derpatelak jeung Mang Darta. Hari dibedokeun soksieun aing jadi dosa mangka dinggeus pasini janji pasang subaya. Aing rek ngawin ka manehna
Meureun lamun dibedokeun daeng disebut lanca linci luncat mulang ingkar tina tali gadang. Serba susah ari dijadikeun kawin ka Rukmini nya teh kitu sieun ama patelak jeung Mang Barta bapana Rukmini. Sedang adatna mah teh teu sarua jeung batur. Sajabati kitu boga anak buah aya kana puluhna urang. Mangkaning anak buah ama sakitu garalakna sakitu pararengesna. Komo naran si Jabrig mah matak pikasieuneun awak jangkung badag pergel. Panon bolotot kumis baplang sanadulang. Beureupna nya badagnya keker. Pendek nama tak pikasieuneun, tongboroning ayeuna wani nampa teunggeulan cacakan ku haokna oge, geus ting puring geus. Ku sakituna we aing ngarasa hariwang teh. Kumaha lamun Sieg Mang Darta dijorag ku anak buah ama? Leuheung ukur dijorag sacara dicarekan. Kumaha lamun disariksa nepi ka hanteuna? Kada pasti diri aing dosa. Kadang kala Rukmini jadi malik cua ka diri aing. Heug Rukmini malas ka diri aing. Sedeng Rukmini nya ge kasebut jiwa awewe. Dina bab kawani jeung pangartina mah teu eleh ku lalaki. Kana barang gawena rajin jeung getol samalah sok rajin macu sagala di kebon. Dapokna ge abdi mah teu ngarasa hina teu era jeung moal rek samodel awewe sejen aya kasebutna awewe heureut deuleuh ponok lengka. Paling pinter ukur ngurus pagawean di dapur bari juuh cimata. Memang Rukmini beda jeung awewe sejen. Ku aing geus katohian kanyahoan kawanina cukup jeung tara epes meer. Komo lamun aya lalaki nu cirigih wani ngahareuyan ka manehna. Teu yeuh ngareret kana tangtungan lalaki cebet we ditampiling ku manehna. Ngan sopan setenan ka aing dumeh jeung aing mah geus aya pertalian batin. Ah, kumaha behna deui. Sanajan nu jadi indung bapa teu doaeun ge aing. Boga pamajikan ka Rukmini rek dilaksanakeun we. Sabab aing inget geus janji ka manehna. Komo kitu tadi aing geus ngajurungkeun ka Mang Musa ngirimkeun duit ka Rukmini pikeun dipekahna. Kitu dina gerentes hate Jang Pardi. Akhirna boga pamadegan rek terus ngawin. Boga pamadegan rek terus ngawin ka Rukmini. Ngaso heula ngaso heula ngaso. Sadaya sakumaha nu kauninya harita Jang Pardi ngagerentes dina jero hatena malah boga pamadegan rek tuluy ngawin Nyi Rukmini reket panto muka anang ngalieuk horeng Nini Karsi. Hor baruk di luar keneh si Jalu teh disangka ku Nini mah geus ngarengkol di pangkeng. Horeng aja jentul keneh di luar geuning. Kenaon atuh Jalu di luar wae lain geureng ngampi sakieu geus poek teh jeung angin ngagelebug. Sok geureng ngampi Jalu bisi ngasub angin. Geus Nini teu kiat ku hareudang. Hareudang cenah sakieu tirisna di dieu mah. Komo kasubuhnakeun mah tirisna teh asa tembus kana tulang tonggong. Geus kitu mah teu hada rese Jang Pardi ka jero. Nini Karsih nulakan panto kuruyung torojol aki jatma kaluar ti kamar ta salat Isya. Nini, ari padudan aki dikamanakeun euy? Da tadi basare katampian teh jeung si Lu asa dituna di dieu jeung si Sibilik. Eueuh di teangan di pangkeng oge moal dibabetkeun mah kunyane kitu Nini. Aki Jatma nanyakeun padudan bari alak ilih ka sisi ka gigir. Ye, aya kubaku ari geus goreng sangka teh saha nu ngababetkeun padudan. Nu leugih henteu bari nage kami mah. Dah, heueuh kunyane dibabetkeun meureun. Kamari ge nyampak di bibireun hawu geuning cing pangeanggeun ka dieu. Naon ki? Padudan aki eueuh deuleuh. Rasaan mah sok itu nganting di mana adunya soknya. Di teangan di pangkeng eueuh hanyapeun samak eueuh. Moal murag mah kitu ka kolong dumeh palupuh tadi pangkeng geus balolongol. Aki Jatma rara tereret. Ka sisi ka gigir ari Nini Karsih ngekei seuri. Dah. Bujur sia lain aya kadua mang neangankeun malah cecengiran. Atuh dasana teh hayang seuri nya. Hari nu ngakeuweuh ka kulengeun kaenca eta lain parudan aki. Manya. Uyuh. Ieu geuning dina kokod kami. Nah, atuh si Elin ngomong padudan kitu, ieu kami kitu. Aing geus lieur neangan sia. Aki Jatma ngadon nyiduhan padudan. Ya mangke deui talian atuh boga padudan teh aki. Geus ditalian tuluy gantelkeun kana beuheung ngarasiga budak cacingeun di kongkorong geura.
sare kali tu bisi ngages tunuh. Mun inilah dasar senap di tos ciut kieu. Kiah. Atos tong nyesep wae lah urang kula manguran sareng abdi. Baru rek balik ayeuna, montong balik ayeuna jalu. Mun geus isukan balik mah manasina ti dieu teh deukeut ka ditu teh. Akijat mah salah sangka samarukna Pardi rek balik. Sareng bade wangsul bade kulem sareng abdi. Tos ulah nyesep wae. Unya tu bieu nyaritakeun rek balik. Ojong wae ka ditu rek sare mah ti heula jalu. Keun aki mangke da cara tang pituluhun. Engke ge ongko aki mah tara sare sore-sore ongko. Jung we ka ditu lu rek sare mah tong ngajak si aki sagala. Tapi nini bade kulem di mana? Di mana we nini mah di dieu ge teu naon-naon di dapur teu naon-naon. Malah geunah di dapur ngalakahan tanti hawu. Teh nini karesi. Koloyong Pardi ka kamar tuluy ngedeng nepi kareupna sare. Sedeng aki Jatma ngelepus udud padudan di tengah imah. Dilila goloyoh nini karsih ngedeng gigireuna aki Jatma. Ini iraha cenah si Jalu rek kawin teh euy? Narek mere naon nanyakeun iraha si Jalu kawin sagala? Kumaha? Narek mere naon nanyakeun si Jalu kawin? Oh, narek mere naon we urang teu boga naon-naon ye paling bae rek kumere doa urang mah. Kejo, nganyuh kami ngarasa keul ku bapana. Anak rek boga pamajikan teh teu meunang. Dumeh eta meureun budak kawewena turunan eueuh ka boga kawas urang. Jadi lamun kitu mah si Sasmita teh manang kana urusan dunyana. Ngadengina kami asa sabel. Nu batak tadi si Lu masa tengah dihatean sina kawin. Keun hayang nyaho kumaha ketak babana. Lamun kadenge babana ngamak rek datangan ku aing sia. Walina mah ka aing dibeledi guluna. Nya lain heureuy euy. Kanu jadi kolot geus tilu lebaran teu moal-moal. Boro-boro mitrahan atawa mere keur teu miseun. Munyungan ge menta dihampura ka kolot henteu. Kawas nu bijieul tina beulah batu tah si Bedul teh. Batur mah dina waktuna lebaran gancang marunyungan ka kolot. Samalain nu boga pakasaban di dayeuh ge gancang barali ka yang riungung pulung. Ieu mah pirati dieu ka dinya teu datang. Komo lamun urang geus paraeh meureun ini. Kawasna moal inget titut-titut na acan. Nu matak engke di mana si Sasmita aya lahaloho ka dieu. Carekan ku maneh nini. Keun sugan sia umur-umur moal datang deui ka dieu. Pongan manehna tamelar ka urang duaan. Sarua geus teu ngaku ka inung bapa da teh. Jajauheun kawas anak batur saminggu sakali atawa lilana sabulan sakali ngiriman kana jadi kolot. Kapan dia mah boro-boro pangirim teu ngalongok-longok acan da si Bedul teh. Aki Jatma ngocomang sorangan. Disangka nini karsi jempe teh ngadedengekeun ani dereret si horeng geus ngaguhar sare meniti beranaker. Amuing amuing panyana aing mah jempe teh ngadedengekeun boro aing ngecoblak sorangan. Horeng geus molor tah si gejul. Dasar nini-nini dorakan nungtut sia. Lamun lain nini na silu lah. Kawasna dipabetkeun bener-bener ku aing. Dikersakeun pituteun teh eueuh deui. Mun hayang pituteun dibekok sia ku aing. Adirek dipaksakeun sina bijieu sieun ka bawa jeung bukurna deui lah. Keun sia. Moal dipangnyimutankeun ku aing sia paduli teuing. Aya beurit asup kana jero sampingna oge. Aki Jatma kukulutu sorangan tuluy ngoloyong ka kamar. Goloyoh ngedeng ngareneng jeung Pardi nu geus ngaguhar tita tadi. Atureup harita Aki Jatma oge teu kungsi lila sare. Mangsa peuting geus kaganti ku mangsa beurang. Ku pangersa nu maha kawasa. Atu Jang Pardi henteu kacaturkeun dina waktuna pamitan kana jadi nini jeung akina. Caturkeun geus balik ngan harita Jang Pardi henteu wakabali ka imahna menyimpang heula ka imahna Mang Darta. Maksudna rek nanyakeun perkara duit nu dikirimkeun teh ku Mumung Mang Musa badegana. Naha geus katarima atawa acana ku nyiruk nini. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso ngaso. Mitra sadaya, kocapkeun para wargi wanci hanep nian. Harita Jang Pardi geus tepi ka imahna Mang Darta. Kalacat unggah ka tepas sarta uluk salam. Kabeneran nyiruk mini keur aya di jero manehna nemalan kalawan muka panto. Har geuning Akang meni tangina saenjing kene tos ka dieu, Kang. Nyiruk mini neuteup siga nu anyar pinangi. Ini bubu Akang geus ngenong ti Aki terus kebat ka dieu.
kaimah mancana kang teh tema ajang Pardi ari abah jeung mah kamarana meni asa jempling nyai nu mahawi tos arangkat ka kebon kang marina mae pisan lungsurna oge mah tu kalebet kang aya kutangisna kare enjing kana tos arangkat ka kebonnya Jang Pardi ka jero nuturkeun nyiruk mini geuk diuk dina sabab ari nyiruk mini mah kebat ka dapur nutukeung si samatara menit geus ngarojo deui bari mawat cai kopi sagelas. Lah keun aya nyai mah ke mairan cai sagala da lintas sema. Sanes ku kitu Kang eta bilih teh acana ngane tanpa tuangan. Komo kitu saur Akang tos diaki teras ka dieu. Teh maruk mini para mitra. Nuna gelas dieusi ku cai kopi ngebul keneh. Ngawengi kitu Kang di ditu teh. Cek nyiruk mini diuk nyang hareupan di sing hareupan ku Jang Pardi. Ngenong sapeuting tadina mah moal ngenong ngan itu ninina keukeuh wae kudu ngenong. Taramang nini sareng aki kan. Alhamdulillah berkah katinggalina mah sarehat nyai. Aya kapriyogian naon Kang ka tuang Eyan? Ah, teh naon-naon hoyong penak wae lantaran geus aya kana 3 bulan teh ka ditu ditu. Nyata ku ayana Akang ti ditu kebat ka dieu teh. Maksana mah rek nanyakeun Mang Musa. Kamari Akang ngajurungkeun Mang Musa aya ka dieu? Aya mung teu lami Kang. Katarima anu dikirimkeun ku Mang Musa ka dieu. Kan tenan we katampi makan malih anu ngawitan nampina ge Abah. Ari teh perkara doma di halim geus dicokot ku Abah. Parantos kamari pasosonten Kang. Mung domana dititipkeun heula di Mang Juju jalaran itu kanangna teu acan didang dosan. Syukur atuh ari duit geus katarima mah ku nyai. Bari doma geus dicokot ku Abah. Parantos Kang mung eta we artos nu dikintunkeun ka dieu teh. Kange saha na kange abdi atuh nepi kange ngartosan doma. Nyiruk mini nanyakeun perkara duit sabab Musa anu ngirimkeunana teu aya badaratna. Ka nyiruk mini nganyaritakeun dititah ku Jang Pardi. Ari sanyana mah duit nu dikirimkeun ka dieu ku Mang Musa teh nyata keur sasagian nyalametkeun urang teh nyai. Jelasna mah keur ipekah atuh keur waragan salametan mah insyaallah isuk pagetok ku Akang dikadieukeun. Eta mah ngahulakeun keur ipekah kumaha sakitu cukup nyai. Sanes cekap deui Kang mali aya langkungna janten aros nu kamari teh kanggo ipekah kitu. Nyiruk mini neuteup deui nya keur ipekah. Nuhun atuh ari kangge ipekah mah mung eta kumaha mun anu dimaksud ku abdi teh Ibu Rama Akang parantos ngawidian Akang kagungan harepan nikah ka abdi atawa nepi henteu. Nang kitu ge hatur punten abdi kumawan pun tumaros ka Akang. Kitu sote abdi mah bilih Ibu Rama Akang teu ngarujukan. Nu tantos bakal janten pisaureun. Jalannya kitu kayaan abdi sareng sepuh di dieu. Batan sakieu kirang kagaduhna. Rupina ku Akang ge parantos ka Uninga. Kahijina kitu atuh kaduana naha Akang kinten-kintena moal ngaraos ka duhung kagungan garwa ka abdi. Nyiruk mini setengah nalek ka Jang Pardi. Nyai, naon nu dipake dadasarna Akang bakal kaduhung boga pamajikan ka nyai? Malah jauh boga rasa baris kaduhung ka hiji geus niat Akang eta teh. Kasuka Akang ka nyai, kaduana Akang inget kana janji pasini pasang subaya nu geus diucapkeun ka hareupeun nyai. Yen Akang rek sabenerna miharep ka nyai. Atuh katiluna moal pati-pati Akang geus ngirimkeun keur ipekah jeung meuli doma lamun Akang giling pikir gede hate reka mengkeutkeun tali kadeudeuh ka nyai. Cenah eta inung bapa Akang teu ngarujukan suara eta malah rek ngawang rumah tangga jeung nyai keur Akang moal kahalangan ku kolot anu teu ngarujukan tetep pamadegan Akang rek ngawang rumah tangga jeung nyai sabab geus jadi niat Akang. Kasuka Akang boga pamajikan ka nyai nu hartina Akang nyebutkeun suka teh lain saukur sasaret tungtung bibir kaluar tapi estu tembus tina hati sanubari. Niat Akang teu disandarkeun kana urusan kadunyaan sajabatina perkara kitunya kahayang jeung kasuka moal bisa dihalangan ku sing sabae oge sabab enteng beratna ngawangun rumah tangga moal batur atawa kolot nu baris nanggung resikona. Ngeunah teu ngeunahna enteng jeung beratna kaduga jeung teu kadugana pasti diri Akang nu baris ngaranana panana. Ku dasar kitu keur diri nyai geus tong loba nu dipikiran tong ngarasa sieun kitu sieun kieu. Penting na mah nyai sing percaya ka diri pribadi jeung ka diri Akang. Ringkesna mah pikeun diri Akang kaidinan teu kaidinan kudu jadi kolot tetep Akang rek ngabuktikeun janji nu geus diucapkeun ka hareupeun nyai teh heula. Naon pang Akang hayang buru-buru salamet ngawang rumah tangga jeung nyai
nyaeta karunya ka diri Nyai. Ulah tepikeun ka Nyai duklak dekluk pipiluun kana urusan pagawean lalaki. Contohna Nyai sok katingali ku Akang make pipiluun macul sagala di kebon. Kapan urusan macul mah pagawean lalaki, lain pagawean awewe samalah teu pantes we. Awewe make daek macul sagala sabab awewe ngaranna ge awewe. Sok aya paribasa awewe heureut deuleu ponok lengka. Di wubuh awewe deet cimata. Beda deui jeung jiwa lalaki, kana gawe lemes hayu, kana gawe kasar hayu. Jang Pardi rada panjang lebar cumarita bari ceuk batina mangarasa ngaraskeun ka jiwa awewe, dumeh jiwa awewe teh nyaeta. Kitu aya paribasa heureut deuleu ponok lengka. Juuh cimata tapi sabalikna keur nyiruk mini, teu boga niat sifat kitu. Dikedalakeun ku Jang Pardi malah ngabogaan cita-cita yang sadarajat dina bab kawani jeung kapinteran saperti jiwa lalaki. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra kaunda, dicaritaan kitu ku Pardi, kumaha atuh jawabanana Nyiruk Mini? Nyiruk Mini harita ngajawab para wargi sadaya. Kang, salami abdi gumelara ka alam dunya ku perantawisan dilahirkeun tu rugi kadanget ieu. Asa nemean nguping cariosan pameget anu ngajantenkeun kabinga hate abdi. Upami atos teh mah asa dipasihan Mas Inten berlian. Buktosna salira Akang sasauran kitu ka abdi. Muhun hartos nama nawiskin ageng kadeuleuh jembar kanyah ka diri abdi. Tiasa ngagambarkeun kana darajat kaum istri, saur Akang jiwa istri aya paripaos keureut deuleuh ponok lengka. Diwuwuh deet cimata atanapi gampil juuh cimata. Nanging hatur punten Kang, kange abdi leres ge kasebat jiwa istri, ulah disamikeun sareng istri anu sanes nu ngagaduhan sifat kitu. Nu hartosna sanaos abdi kasebat jiwa istri tetep we kang abdi mah hoyong satingkat harkat sareng darajat saperos pameget. Naon lepatna upami abdi tiasa midamel hiji padamelan pameget. Pameget janten pangkat abdi ge hoyong janten pangkat. Pameget palinter abdi ge hoyong pinter. Pameget tiasa ngadamel kapal udara, naon lepatna abdi tiasa ngadamel kapal udara. Nanging hatur punten abdi gaduh cita-cita kitu sanes bade diangge merentah atanapi ngaluluhuran harkat sareng darajat canten caroge. Atanapi abdi alim dijajah ku caroge, tetep caroge hiji panutan lahir nu wajib didama-dama kunu janten garwana. Tah kitu pamadegan atanapi cita-cita abdi tekan. Upami istri palalinter marupina dina parantos ngawangun rumah tangga teh moal sagala ngandalkeun ti pameget teuing ka sakedik ageungna, tiasa ngabaktos kebantos kana karerepot anu janten caroge. Anu mawi upami abdi tos ngarangkep sareng Akang, lajeng abdi barang damel atanapi resep diajar kana seni bela diri, Akang ulah ngaraos dihinakeun ku diri abdi. Kajaba upami abdi midamel hiji kalakuan nu nyimpang tina dasar hukum agama atanapi hukum dari agama, jelasna mah gaduh kalakuan awon. Tah dirinya neme abdi wagel ku Akang, malih teu aya lepatna abdi disiksa ku Akang oge. Cik Nyiruk Mini panjang lebar ngebrehkeun cita-citana. Arinya boga cita-cita kitu mah teu naon da nya ketang diteang ka dinya na mah. Eueuh salahna jiwa awewe ngabogaan pangarti atawa pangabisa. Tema Jang Pardi ukur sakitu nu satuluyna mah ngobrol kana urusan sejen meni arupleg naker. Ari katamah-tamah harita Mang Darta jeung pamajikanana geus daratang ti kebon, atuh Jang Pardi asa kajongjonan ngobrolna. Waktosna see para wargi sadaya. Dewi kadieu heula carios nyambung nu judulna nya eta Rukmini Nagihpati dina bagian kaopat. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun nuhun, mangga wilujeng kantun bae ka sadayana permiyos.